Jiwa lu tutupkeun pantona. Oke dulur-dulur, tepang deui sareng simkuring nyaeta Kang Derus. Dina episode ieu bakal rada menarik ya Barya, bakal rada menarik pisan pokona mah. Sabab ieu aya sangkut pautna jeung kahirupan urang sapopoe nya. Dir ibarat sayur teu make pecin, rasa teh asa kurang gurih gitu nya, asa kurang nikmat mun teu make pecin teh nya gitu. Tah dina ieu waktos oge teu weleh-weleh ya. Nya simkuring disarangan sareng Ujang Kote. Kote seanger ngelakeun aing. Kote. Oh my god. Din, ada yang Din. Susup. Kerja pening. Geus ngelakeun lapar. Ampun lah. Siapa? Yeah. Aduh. Ampun sok anger. Serius teh ya. Siap, Mang. Aduh. Serius ya. Sabab pembahasan ayeuna penting pisan teh. Nya. Sabab ieu aya sangkut pautna jeung diri pribadi urang nya. Ieu penyakit anu hese leungit dina badan urang nya. Hese pisan leungit ieu teh. Sugan atuh Mang kudu dioperasi ke rumah sakit mah. Lain penyakit kitu kota lain penyakit kitu. Ampun. Ieu mah gibah teh ieu penyakit gibah. Naon gibah teh Mang urang tara rapal gibah naon. Ngomongkeun batur nya. Sikeun nu sapele eta teh. Padahal eta teh dilarang ku agama jeung matak dosa jeung urang eta teh. Oh matak dosa Mang ngomongkeun batur teh. Hanya atuh sifat ning ngomongkeun batur eta dosa kote. Aduh. Karena kanyaduk si Samang mah. Aduh teh ampura aya kalang rabak betengnya aduh. Aduh. Wantu bau kieu. Apa gitu teh aduh. Din. Ulan Mang. Aduh Din kelak euy. Kalah mulus kieu eta kadang batur mah esek kota di dieu ya. Siap Mang. Paruntun. Mangga, bade ka mana, Bi? Biasa we Sujang bade ninggal pepelakan di sawah. Oh, mohon. Ya heula atuh Bi. Sindang heula ka dieu cai-cai nama aya. Aduh menikah rasan pisan Ujang ieu teh asa haraus ge jabaning panon poe mani menterang kieu. Ajo cinga ala ajo cinga. Nya ka mana kitu Bi si Amangna mun Allah nganter ibi ka sawah. Nya kitu teh Ujang salaki ibi mah gadag bisa kitu-kitu oge hararese. Oh. Kitu we salaki ibi mah. Gaweana teh hulang-huleung, siduru, ngabako, mimpi kasebeleun. Salaki batur mah Sujang, gaweana teh aya nu kantoran, kuli bangunan, beda di jeung salaki ibi mah. Mendengar obetan yang paat. Kieu ya Sujang eta da mun mata keheula mah, lamun sayang ngising kacai mun cik urang mah kacai we. Ya terus ka mana nyadukna tuh Bi? Kalah peperecetan di kolong imah geura Sujang. Dasarna salaki nu tunjung. Heuh eta teh alus Bi jeung gemuk. Alus nanahaon Sujang, eta mah salaki nu tunjung. Usia kamari ge. Si Bang Dek, kada busiak di dieu. Nah, kunaon kitu Sujang? Eta majarkeuna teh cenah Bi. Teu kakemot kuliang paatna teh. Hanya kitu we Sujangnya di imah. Ini bade ninggal pepelakan ka sawah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai urang oge teh pada lebor pepelakan. Memang deh Kote. Panci keneh kote, orang teh keur ngabahas gibah. Yen orang teh salaku muslim ulah sok ngomongkeun kagaringan batur, ulah sok hayang nyaho kana kasalahan batur, ulah sok ngadodomakeun batur, ulah sok ngagunjing batur. Eta teh mantak pidorokakeun kote, eta teh mantak pidorokakeun hukum. Ampun. Dewek kan ketempuhan kan cekeng ge